Pucer wuku tahun baru Islam warga Kampung adat Cikondang di Salamajang Kabupaten Bandung kalkonan kagiatanpisa sambut tahun baru Islam atau anukatlah wuku tahun poe salahsa isuk-isuk mangpirang kaolahan mangrupa tumpang tepi Karujak Suro ditetarkan pikan mappak tamu Turta warga sabuenna Anunggas Nyerummbang. Niincca bulan Muharram warga Kampung adat Cikonda ngalakonan upacara adat wku taun. eta kagiatan teges jadi kagiatan anu mayyang di lakonan warga. Samlah wisatawan ti Saluaran Pulau Jawa Oge Re Anu Aubdinaprakprakkan upacara adat anu di lakonan di rumah adat. Dina eta kagiatant kaum lalaki marake pakaian khusus mengerupa kampret podas pangsihiden turtato topong. Ari kaum manojjana marekabaya kembang rupa-rupa. Kaolahan anuita taharken mangng rupa tumpeng anu dijinuntina tilu rupa beas nyeta beas huma, be sawah jeung beas ketan sarta Mang pirang laut Kaolahan anupang Onjoina di neta kagiatan yeta rujak suro anu dijiniantinana gula berem dicampur kalapa menang Marud diluhur Nana di tumpangan Caurraja Jeng danas. Kaung adat Cikondang Ab Anom nembrakeneta kawalahananu di saya gaken keluargaga kampung adate bakal disuguhken katamu anu datang turta warga sabudir Nana anugesnya rumbang makanan -makanan. Hmm, untuk hari ini ya tangga putus satu hari dua hari hari bikinkan makan makanan, -makanan sehat jadi hmm. ini kenapa so sekarang gitu puncaknya ini ya Iya atau... udah aja kalau samehu pacara adat di paju banda pusaka kaos keris peso tumbak bedogjing sajaban dibersihan kurundayan karun kampung adat cikondangsaberae samehna rezitiap pra saja Bandung TV